Bapana Eka di sumur wiru ayaknya ayak apa Eka gitu mugi pang jaring pang riksa aunan grasela kuningan coba ayak sinar ku mantan sumur wiru cibere aya mugi pangajaga pangrisa wow. Seramah aya urang calincing mugi Bapa
rasamu gak nyauti. Punten kasadayana bilisar, bilisar aunan karasena kuningan. Karena ayah sap ayah. Tama dalangku ngeti payun khususna ka bapa miwah ibu sahebul hajat sakulawarki. Oh,
pipit. Hajat miwa ibu anu bage nyanggakeun ieu pangbakti mugi kasarika tampi. Rengse dina lagu Kembang Gadung. Mudah-mudahan kungalangkungan wujud lagu dina wengi urang sadayana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Salamat anu ngahibur, salamat anu dihibur. Salamat anu nonton, salamat anu ditonton. Sakali salamat, tetap salamat. Kanca mitra sadaya, niti wanci nu dipamrih mustari, ninggang mangsa nu dipalar sampurna, jenuk waktu nu dipuluh rahayu, pagelaran wayang golek sama jeputi baris digarap kuki dalang Dadan Sunandar Sunaria, anu sakuma biasa kidalang dipasiap kudua ibu jurukawi nuka hiji ibu Mama Hayati, lajeng nuka dua ibu Lilis Jinawi. Atu derah-derah kuwira suara kata Nabi Juru Allah nyaita Ki Uti Sayuti, anu dipirik langsung ku para wiaga tilinggung seni Sunda Putra Giri Harjatilu. Atu kidalang dina wengi baris ngaguar jejer carios anu judulna Ismaya Krama. Mudah-mudahan aya guna turumangpaat pikeun nyubadanan kahirupan di alam karamean ieu. Mangga urang sami-sami Bandungan lenyepan sarta tangetan kaparigelan tur kamotekaran kidalang nggoning ngaguar lakon Ismaya Krama. Mangga urang nonton dugi katutugna pamungkas ti rombongan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Bapak Taswin mang apan ti putra Giri Harja tilu mangana baingan atuh ngaleutngeun keuy apan ngaleut kemat-mat Taswin mang biru jeung Thank you.
Sanisun
kaluli-luli. Dodoja coba gapura baca amui amui bangun rep madep ka dia purwasi nenggi sesoroting gantinan pamutusin cinarita saking pundi-pun dados tandaning carita ya kukung gebang siwa lantung ga jarang hamil dan ayu kaden ayu ayu
tumaretes tumaretes kang tinaretes sahanana. Astaga ga wiratanu lan patra muntang ma di muntang ka banyar sari kacamata anu paru mana kubaturu rangai mentra mentra winulan sastra tinuara alon panjanginya wuwusin nenggi kanda purwa lantara dupi basa punwa purwa harto sipun wiwitan dupi tara tara itu kedatun iya kedatun opo gila boten wonten malih kejabi di salah peting pagelaran jawi keraton nagara bata merah iya hinggit Batamera. Nagara Batamera kang kacilukam bangewu kalau kakak jana pria kajam paring angin-angin kakotsap mansa negara dah iya hingga watak wantos anu jadi sang nalendra duduk telu duduk loro angin sawiji-wijine dah siapu panjang bibisik Prabu Puspa Denta iya hingga sampun dipun para kingkang pati Kakasih Puspa Denta tegantun senopati kalapi deksa anu sami tungkul kamalik lutat dimanarimang sabda adrih ningali pamur nalendra narapati nagi raja negara bata merah Saderengi pun ngantik pene-pene raja pene guru bakal guru dadi. Iya iya. Ada hiburan sini suara. Iya. Hello.
Rupul Sandayana. Lain ukur akar hiburan mancin juru penerangan Bapak Nestra Bang mancin juru penerangan mancin juru penerangan bu Jidai. Wah, iya matanya. Yandu. Gara-gara Papa Haja. Saloyong. Ibu Haja. Kuenya. Kepat, kepat ibing Eta kepat ibing Langge orang macan tenangan Eta diraksukan Diraksukan Jakarta Ongak campak Ari bubu wadena mah Bubu wadena Geningan Ongak campak Hei, hei, batu jaja Pasang Bulu Garawagana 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 Bapak Juhana Dewi jasmani rohani sasmita kedali yang budi apa narizki anu bager sasmita kedali budi badaya kasal midang segan sumembah rek mula Acim kuningan tumarumpang Widah dari pada pulang anak Gendruan
denon inge pasewakan busana. Maneka pasewakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapus pitengu dianang yang panjahing sarwa rumah sarwa rukma renjeng mani nawa retna mangun satur gentra ingkang mangun sinarita.